Kabeh geus aya dokumena ajal-ajal urang. Dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu. Dek dibere sugih atawa susah, geus ngabogaan dokumen ajal kabehan. Ngan eueuh nu nyaho. Satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung, berarti can datang ajal urang. Sakitu bae. Ke di mana-mana geus eueuh rizki urang seep, ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakan ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha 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 deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui tah mah. Dijamin moal bae geus. Billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Nomor kahiji cek kamari, wa indahu mafatihul gaib, di Gusti kunci-kunci gaib, ilmu-ilmu gaib eueuh nu boga jeung eueuh nu nyaho kecuali nu maha gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji. Nomor kedua, wa huwa allazi yatawaffakum bil-lail, Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting, dikaluarkeun ruhu tamyiz, haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah, summa yab'atsukum fih, ti beurang dihudangkeun urang digawe, wa ya'lamu ma jarahtum, Allah nyahueun kana naon nu ku urang dipiga hirup urang, sare hudang gawe, sare hudang gare, sare sare hudang gawe, kitu bae datang ka ira liyuqdo ajalum musamma, datang ka aja kabeh geus aya dokumena ajal-ajal urang. Dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu, dek dibere sugih atawa susah, geus ngabogaan dokumen ajal kabehan. Ngan eueuh nu nyaho. Satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung, berarti can datang ajal urang. Sakitu bae. Ke di mana-mana geus eueuh rizki urang seep, ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakan ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha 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 deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui tah mah. Dijamin moal bae geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak. Bloon teh mah aki-aki. Teu nyaho ka kuburan teh mah si aki-aki. Nurug cupu teh mah budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantes. Geus deket jasa ka ajal. Nyana ge sok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kitu nama sadar. Tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh mah boloon ka aki-aki. Atuh ge mah si aki-aki make HP mah boga opat keneh. Tolol tah aki-aki ya Allah. Make SMS-an keneh. Aduh, aing garetek gede gini. Aya aki-aki SMS getek ya aing. Masya Allah karim, nungguan ajal liyuqda ajalum musamma. Paeh ketika datang ajal, paeh khurujur ruh anil badan, ruhul hayat keluar ti awak, paeh. Apa geus datang kadinya? Hehe, summa ilaihi marji'ukum, jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus hiji di mahsyar teh dek dinaonkeun, summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hijina pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieun jasa. Sing hade jasa, sing hade jasa. Duh, cenah kiai. Asana kula mah keur ngora loba jasa dosa, asana moal dihampura. Hehehe, blonta nu kos kitu tah, blonta. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur. Hihi. Sangkirang loba dosa, apan pangeran maha Ghafur. Ghafur teh hartina wazan paulun. Cek tukang ngaji mah segat mubalagoh, maha hampura, sangat ngahampura. Sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing, pan aing pangeran. Hehe, tenang. Tenang. Aduh cenah baheula ngadu koprok, ulah ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok, bandar koprok dihampura. Aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae jadi blon meureun. Tobat asal tobat ka Gusti. Nu mantek nu bahaya mah mutuskeun rahmat. Eta tah. Ulah ngalamun bae di imah, duh dosa aing mah gede jasa ya, terutama maling lah, asana aing mah moal dihampura, dek maling deui bae. Eta blon tah jelema. Inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna rahmati sabaqat. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus tiheula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Gugu judi mah di mana aya topeng, lenong di dinya urang main koprok. Di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji eta pagawean aing, aing kumaha aing ke di akhirat. Asana aing diputer-puterkeun ku baheula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika urang tobat astagfirullahalazim Gusti, ampura dosa abdi baheula. Hiji abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, ampura deres mun menang maelehan bae Gusti. Tah eta teh tobat. Ye, cak Gusti Allah. Ari pa abdi nyahoeun hamba kaula analah robban, bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah, nyana keur menta hampura ka Allah. Aing teh cak Gusti Allah, berarti nyahoeun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh Maha Gopor. Geus, hei hamba kaula, kaula ngahampura ka anjeun. Geus dosa anjeun koprok, dadu, rolet, judi deung sajabana dihampura ku aing. Beres. Sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kamari sia geus tobat gaing main deui bae blon teh budak. Blon teh budak menang. Minggu malam Minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Alazim Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura ka dihampura kuari. Geus. Salamet. Malam Kemis judi deui. Aduh, cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui. Ah, tetep aing mah emang tugas nulisan nulisan bae. Nulisan bae nya nama tuh. Tetep bae 10 kali maksiat, 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah. 100 kali maksiat, 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah. Beda jeung ka urang. Urang boga salah kaki jahit minta hampura, ah dihampura ku ulah deui nya. Dua kali nyieun, sia kabari nyieun salah kuari salah deui bae. Teu hampura deui kudu mah hampura. Ah geus awas tah, nista maja tinggal hiji deui sia. Awas sia geus maja sia ieu. Ka dituna tinggal ke mana ya tatas maja. Aduh, barang geus nyieun salah deui katilu kali. Gas, indit sia. Angkat kaki sia di imah aing. Boro-boro ka batur ka anake. Indit sia di imah aing. Tak ada ampun bagimu. Wah. Oh haram. Gas, aing teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia. Gurat batu datang ka detik ieu. Indit sia. Eueuh hampura. Urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina. Baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah sabelah. Oh, sabelah pan dua mah gede, sabelah mah diasupkeun ka dieu teu ngajahoan. Isuk aya kaberan kenca kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah, tobat ka Gusti tobat dihampura. Jadi urang boga pangeranana Gofurur. Alhamdulillahirabbil. Asal tobatna beneran, taubatan nasuha, tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka syarat hiji nadam kaduhung. Nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna. Nomor katilu azam alla yauda. Ngazam moal balik deui. Salamet geus. Mentak lamun teu kitu disebut tobat sambal. Seuha seuha moal deui, moal deui. Aduh, lada jasa. Aduh. Isukan aya jengkol ngora, sikat deui. Tobat sambal ngaranna. Kos awewe ngalahirkeun moal mung deui. Aduh mung deui nyeri jasa. Menang 40 poe huhahehe huhahehe huhahe melendung deui. Tobat sambal lu kos gitu kan. Aduh, Masya Allah, dihitung-hitung deh, geus 14 anak. Eleh, kotok ngileung-leung. Oh, masalah sih. Katerusanana ieu. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah, koncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho. Nu ngaheeskeun Gusti Allah, anu ngahudangkeun Gusti Allah, nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah. Kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah. Deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jang moal aya. Nu mantak wa huwa Gusti Allah teh Al-Qahiru anu ngalindih, anu maha kuat, anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi, ngaluhuran seluruh hamba. Ulah macem-macem. Allah nu ngaayakeun ti eueuh. Apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah? Moal aya. Eueuh meunang eueuhkeun Gusti Allah. Apa Allah aya hiji perkara eueuh lain dieueuhkeun ku Gusti Allah? Moal aya. Nu ngaayakeun barang nu aya, langit katut eusina, bumi katut eusina Gusti Allah. Nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya, nang Gusti Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah, nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, nu maehkeun Gusti Allah, nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun, ngamiskinkeun menang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter ge modal. Ulah waka ka batur sia dokter sia bae heulana, leg-legan ku sia obat, ya modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira. Urang berobat ke dokter, namun urang itibat nang dokter kudu maca dua kalimat syahadat. Sing hade. Nu nyugikeun cenah bos urang, bos lagi kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih kuari susah. Embungeun jana susah. Cak Gusti Allah susah sia susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72, mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis, tanah teangan saukur 75 rupiah. Murah jasa. Jelema weuh ngajara rual. Boh, meuli simking, meuli ponik, sepeda teh. Wah, luar biasa tahun sakitu tah. Kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran, atuh kula mah makena henteu ponik. Henteu simking, makena mobil mau sepeda nu gede teh wae. Nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sepeda, moal mawa sepeda aing mah geus. Eta, wah, kabelah dieu na, wah, mareuri motor. Belah dieuna makin naik harga tanah, meuli mobil, meuli mobil, mobil. Oi, belah dieuna pisan, belah dieuna pisan. Di tahun 80 ka dieu, wah, eta luar biasa jelema ngajualan tanah. Meuli angkot aya nu 30, aya nu 20. Hirup keneh nu kamari boga angkot 40, kuari teu boga sapeda-sapeda aja. Moal dibejakeun jelema ge aya kuari di dieu. Tadi ge sasalaman jeung kura. Iya. Aya ya Allah. Lalakon harta sing hade daekeun jeung hayangeun nyana teh eta teh kada teu. Wah, susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya dua Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa. Sehingga tanu nyieun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil Pak Muhdi. Kula keur sakola SD. Begitu datang gubernur Jakarta, dicacat ku gubernur. Cak gubernur teh, Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cak Leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun, bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sekarang. Ali Sadikin. Oh, ulah naik jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh bener. Tapi di alam sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategisna. Di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupati na pelepas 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 pas teu kudu dicaritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dieu waktu aya anu nipu di Pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji, Tony ngarana. Tuh bener nya anak katipu berarti tah. Tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapakeun make sedan kula ge milu sagala henteu lah cak abah teh moal moal ka dinya lain dirarasaan. Sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna. Ka abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa. Kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh. Di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab kuari geus tarusah. Aya incuna kuari nu ngaji ka dieu. Seuri bae nyana heuh bener heuh bener. Nyaho salaman tadi ge sasalaman aya incu si eta eta. Naik angkot kuari mah, baheula boga angkot kuari naik angkot. Keur carita harta sugih jasa, pat susah jasa kuari. Jih, nang saha eta? Nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat. Oh, luar biasa. Harta ku jadi korup. Wah, luar biasa. Nu ngadaharna lainnya na rugi amat. Menang hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep di hareupeun Allah di Rabbul Jalil. Nu ngadahar nu ngalebok lainnya na rugi henteu. Otak pikir tah. Nyana nu di sidang, anak nu ngeunah, anak mah ke bakal di sidang deui bae sarua bae. Lamun perjalanan teu beres, rugi amat. Jang pemikiran urang jijah heueuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa, disiksa. Nang saha eta? Allah nu ngakitukeunana. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lengser Soeharto, jambungeun lengser. Nang Allah, lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah. Cek Gusti Allah sia deuk lawan aing buang kawarah amat disunamikeun sia ku aing. Di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad. Demo di unggal negara, teu dilingseh ku negara, ku pimpinan negara masing-masing. Dek keluar ti Indonesia teu meunang. Di berbagai negara dek demo teu bisa. Tinggal ngadoa ka Gusti Allah, Kangjeng Nabi, nu Gusti Allah abdi, nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae. Tapi apa daya ieu Gusti? Abdi mah nyanggakeun ka Gusti. Dibere angin badai Amerika. Wah, luar biasa, parem kerugiannya 590 triliun dolar. Ji ulah dikira macem-macem kuari teu loba omong Muhammad Muhammadan teu loba omong kuari. Teu neko-neko lawan sia Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Ji aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad, caci ku sia, maki ku sia. Aing mah moal roba iman ka Gusti Allah. Geus diserahkeun ka Gusti Allah, unggal peuting nyanggakeun ka Gusti, nyanggakeun ka Gusti. Meureun lain urang Indonesia bae, di Irak, di Iran, di berbagai negara, Gusti nyanggakeun ka Gusti. Teu puguh teu karuh badai di Amerika. Ndek kumaha deui lawan Gusti Allah, wa huwal qahiru fauqa ibad. Di batak sing hade, ieu di Indonesia ge ieu kuari ieu pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim. Dele tungtungna. Nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah, titipan aing siana nu aing, hartana ge nu aing. Ngan ku aing keur dicoba sia dibere, teu daek sia ngazakat. Awas sia cak Gusti Allah, aing teh wa huwal qahiru fauqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing. Bener bae menyon ieu. Nu menyon ka katuhu, nu menyon ka kenca, nu leumpangna ingkleg-ingklegan, janu sugih eta teh ku sebab teu daek ngazakat. Rasakeun sia. Allah mah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Wali Allah mah asal geus teu daya teu upaya geus ngadoa jang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadek ngalawan kumaha tuh. Dek ngalawan kumaha bejana asal ngalawan rante, asal ngalawan rante, asal ngalawan rante jeung teu puguh pamimpin. Mun puguh pamimpin mah siap sadajan rante ge. Oh, pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil. Doa bae ka Gusti, Gusti ngadoana ngan teu meunang menta kin menta menta azab teu meunang. Ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti, janu Gusti. Tunjukkan gubernur, tunjukkan bupati, tunjukkan camat, tunjukkan Gusti lurah. Nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari bangkawarah per poe ieu. Jadi bener loba. Eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik, dibulak-balik, dibulak-balik. Peuting nang Gusti Allah, beurang nang Gusti Allah. Hujan nang Gusti Allah, panas nang Gusti Allah. Urang hirup nang Gusti Allah, isuk pageto paeh nang Gusti Allah. Aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah. Mantak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero, boga naon atuh urang. Kasar. kasep dijadikeun kabanggaan. Goblok cak ku si Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung gerang Karawang boloon sia. Dibopengkeun sia ku aing sia. Bopeng. Wal qahiru fauqa ibadi. Je. Dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah, endahan pake di layar kaca, di layar perak, layar emas. He, boloon ta budak, deleukeun ku aing sia moal kebal deui, keriput ngedadak. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Contoh nu sugih jadi susah, lain seetik, nu gagah jadi lemah, lain seetik, nang saha nang Gusti Allah. Nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah. Kitu keneh nu susah jadi sugih, nu lemah jadi kuat, anu rakyat jadi pejabat ngebuadeg kuari mah nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Itu daya teu upaya urang mah. Aya nang ngayakeun Gusti Allah. Oh, hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Oh, nang Gusti Allah moal aya hiji perkara. Oh, lain nang ngeueuhkeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Iya lawan ta. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun tanemkeun, Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti. Waya dicokot mah dicokot bae engke bahkan rabun-rabun. Ceuli du pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya mah ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan. Contoh tatangga abdi geus teu neuleuh geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti meureun isuk pageto mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Irung bisa pake hirup udara, udara nage nu Gusti. Anu ku urang dihisep ka jero kaluar ka jero kaluar ka jero ka oksigen alam ti Gusti. Sing hade teh ketika ku urang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika ku urang dihirup heh kadinya aya tetapi panyakiteun jadi darah tinggi. Hirup kurang heh jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya urang manang Gusti. Wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Jia tuh geus ku kitu bae tuh ti Gusti Allah sakadar surat syariat mah. Jehe horeganan lamun geus cak Gusti kitu kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat, tetep kudu bersyariat. Aing mah deuk diuk bae dahar teu dahar ge kumaha Gusti geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae sapoe. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji aing jadi kos kieu ye. Geus jadi kunang-kunang poa paeh aing geus. Kurang kayakinan sebab naon? Sia kayakinan ka Allah na melalui naon? Coba heula mentak tama kudu ditungtun ku guru thoriqoh untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan ji kayakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cakcak. Teu kudu hese Imam Syai'atoillah mah dina hikam nya mah nyonton make cakcak urusan rizki teh. Kumaha cakcak? Cakcak cicing bae, iber henteu ka mamana henteu. Nu datang dahareunana ka nyana. Atuh nanaonan tareungit datang ka nyana. Coba je jeung panyakit eta reungit. Nyanana cicing bae cak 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 kudaon tuh reungit ka dinya. Caplok. Pan eta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cakcak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cakcak. Manuk onam cek Syai'atoillah, manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna. Merendah keneh. Sanajan nyana teh berangkat khimason, tagdu khimason, taruh bitonan. Nyana inditi sayangna keleh beuteung, sore datang ye gendut beuteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik, teu pernah kadenge manuk boga perusahaan, sugan supermarket, Indomaret dan lain sebagainya henteu. Tapi nyana indit ti imahna der hiber sore anakna kaparaban nyanana gendut ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cakcak. Nyana mah asal keluar bae tadi paratok teh huluna cek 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 cek. Kadang-kadang ku kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon jang teu. Kupu-kupu deuk naon tuh kadinya. Ye nang saha eta ngatur? Nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Gua rendut eta cak-cak pohara jasa lempang henteu daun henteu. Dahareun nu daratangna. Atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cak-cak. Make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi. Make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi. Eleh ku cak-cak. Eta cak-cak cek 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 kadengena doang kurang. Padahal mah Allah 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 Allah. Ji kadengena ku urang cek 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 cek. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak. Sebab nyana teh muji Allah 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 Allah. Urang lamun keur hees kieu aya cak-cak aju urang dibere kaberenehan. Allah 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 sial nyinggung aing sia. Eh sia Allah Allahan aing aing kerek bloon sia. Bisa dipaehan ku urang cak-cak. Ta eta geus kitu teh eleh ku cak-cak urang. Waduh, si Athaillah mah geus pohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh Syekh Athaillah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh Athaillah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya. Datang ka manuk maka ikhtiar keneh. Ngan sakikituna datang ka cak-cak geus eueuh ikhtiar-ikhtiar sama sekali. Urang datang ka mana? Kudu aya nu nungtun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin ye bener ye naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat di dinya nikmat hirup geus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih nu maha gagah saruhureun manusia saruhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadhah. Gusti Allah ngutus keur urang kabehan ka malaikat hafadhah. Malaikat hafadhah teh malaikat tuntusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likulli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kedua malaikat dikencaeun. Sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di biwir katuhu urang ditungtung biwir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat. Yakinkeun dek di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji di kenca. Nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus. Faida amila hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana urang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhueun. Urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sedekah, anu kanyahoan amal-amal urang, amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat, moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di kolbu urang malaikat ge teu nyahoeun. Pokokna mah cak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum, pagawean berarti pagawean zahir dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang, engke bakal timbang catatan amal urang na ngejedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng. Wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan, cek malaikat nu katuhu bebeja ka malaikat anu kenca, isbir Ulah waka dicatet heulana. Ulah waka. Cak malaikat tuh kencepan nyana ieu geus maksiat. Ke heula la'allahu yatubu minha. Sugan bae nyana tobat, geus ulah waka dicatet karunya engke di akhirat. Masya Allah. Oh, wah raja. Ketika beramal bagus langsung catet. Tapi ketika beramal goreng, malaikat nu katuhu nganasehatan, "Isbir, isbir, ulah waka catet, ulah waka." Cak nu kencepan ieu geus beramal goreng nyana. Heula, la'allahu yatubu, boting tobat. Ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus, tunggu. Aya Ki Haji ngebonceng si Mbak. Cak anu katuh ulah waka catet, ulah waka. Sabar, sabar heula sabar. Sabar. Oh, tobat. Beres. Balik. Ki Haji seserian. Mantap jasa. Ah. Terus sabar apa ya sampai sapeting. Sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak. Cak nu kencak kumaha ya catet. Catet atuh geus ku situ mah. Catet. Tapi lamun berangnya ngabonceng si Mbak, ngabonceng Lampung putih gede adat. Penting atas kisah Gusti. Duh, aduh duh duh duh. Renganan eta lain mah rom Gusti haram. Nyana nyekelan kacang keng abdi. Aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh, eta jahenya gede cenceknya na susuna sotobat. Gusti ka Gusti moal deui deui. Tuh, teu dicatet. Kumaha teh cenah cak nu kenca teh geus tobat? Geus, tobat. Boleh catet. Lamun datang ka isuk deui nyana teh datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun can tobat. Ya catat, catet. Masya Allah karim. Mendak sing ade dua malaikat. Nah iyalah wa yursilu alaikum hafazah. Dua malaikat. Jadi akhirat buku urang aya dua, hiji nu belah katuh, nu hiji belah kenca. Dihijikeun dibuka satu persatu. Tet, salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar. Tenden di mizan timbangan. Nu kenca tek tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kenca nu ieu, beratan buku nu mana? Urang naya di tengah-tengah di dinya. Sedengkeun timbanganana segede dunia. Nu deuk ditimbangna segede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tah teu kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang, amal teh teh katuhu jeung kenca. Cet urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus beureum bae ka mana ieu, ka mana ieu, ka mana. Aduh, puyeng urang. Makanya ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang tek. Ah, sakit haji aing kumaha ieu lalakon. Koteng kotreng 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 kotreng. Masih kena oyak-oyagan tah. Jelema ge nulukun nu kicup-kicup. Ngenca. Ngenca, ngenca. Aduh. Cek malaikat ji. Ngenca ieu. Ayo amal naon emang kita coba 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 amal naon itu nupang dahsyat-dahsyatna. Aduh, iya ngaboncengan si Mbak. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, Masya. أدم الصلاة على الحبيب محمد. أدم الصلاة على الحبيب محمد. فقبولها حتما بغير تردد. أعمالنا بين القبول وردها، أعمالنا القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد. ربي بالمصطفى الله الله بلغ سيدنا الله يا الله واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الله يا الله محمد ذو الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم الله يا الله يا ربي بالمصطفى الله الله بلغ مقاصدنا الله يا الله واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الله يا الله نبينا الأمير فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعم الله يا الله.